pucuk dicinta, pulang pun tiba. Waduh. Pak Lurah. Mimin, Witi mana? Witi pasar Pak Lurah. Tong bapak atuh, Min. Ih Pak Lurah mah tiasa wae ararisin kabina oge. Kelapa lah ieu tisuna. Jika nu bareurat ieu eta Mohon lumayan we Pak Lurah rada abot ieu teh. bari tanyakeun. Oh wios teh kenging wios teh Bios kenging. ku abdi bios bapak ku abdi bios. Oh iya. Itu kenging wios wios. Bios ku abdi cakap Kenging cakap. wios teh kenging wios. Wios teh kenging wios. Buat kieu ning. Keheula kamananya si Ajum teh biasana teh sok katempo di dia teh enjel mah boga nu kieu oge saeutik oge lah inget aya kakak boboh mah mana cenah atuh. Alhamdulillahnya terus penyanakeun atuh nuhunnya Pak Lurah sareng Kang Ucupnya. Sami-sami. Dulur wae maneh mah cup. Para abdi disebut ku Palurah teh mege. Mau maneh lah. Meni kompak atasan sareng ajudan teh. Ah ieu mah pipuleun wae da. Pan abdi ge disebut ku Palurah teh mege. Wios Pak Lurah ada resep ninggalna oge kompak kitu mah nya. Cek Ari Ajum teh laras alo Cemimin. Muhun laras Pak Lurah kumaha kitu? Tenang Cemimin, pokokna mah si Ajum ku Akang ditaikeun gajina 3 kali lipat. Ai gaji dewek teh ditaikeun kumaha teh pilih kasih pisan hidup teh. Alhamdulillah atuh Pak Lurah pami kitu mah si Ajum disugemakeun ku Bapak. Pokokna mah pemi Cemimin pergina naon nyareos ke Akang. Muhun insyaallah Pak Lurah hatur nuhun pisannya tos disugemakeun abdi sareng pun Allah tos bager hatur nuhun pisannya. Sami-sami pokokna mah tong kagok ka Akangnya nyarios. Kang Haji seban palid naka apa jagan. Bener oge maneh nyalguna ieu. Heuh atuh eleh Palurah mah. Hebat maneh. Nya atuh imang diajamkeun ti baheula. Kayak ku urang lapakeun ke akademi Ulah langsung we jadi artis. artis naon. CJL film. Oh itu genganan si bebek si sayang teh si ganteng aku teh rek disampeurkeun heula. Ajum sayang. Ya ampun ka mana wae atuh ganteng baby. Kang Ajum. Ya Allah ya Rabbah. Kang Ajum Maneh enjong. Eli ganteng Enjel ganteng ya ampun ka bogo. Ih rajin. Si Apa dim? Wanianan maneh. Ileng Kang Ajum teh bogo. Kinlanya. Bade ka mana sayang untuk sedih cinta. Kin ku adi ciumnya. Nya sok teh bade ka mana. Adanya Ka sekedapnya. mana? Nya sekedap kadinya nya. Nya sok bade ka mana. Aduh. Nya heula. Mun kitu we Cemimin nya Akang maya priogi heula moal teh salami. Mohon mangga tuh Pak Lurah. Kemon Udah mah Palurah cai-cai hayu. heula, atuh. Wios. Berangkat heula. Atuh nuhun pisannya Pak Lurahnya. Mangganya mangga Cemimin. Mohon atuh nuhun pisannya Kang Ucup. Hayu bulu. Hayu. Mun eta si Akang meuni tega biji suntrungkeun ka kula untung kula na ocayan. Jadi masih kene aman ku aing diberi si enak kene. Sok bisa dibawa ke kamar enak kene. Dah enjoy. Ringkih deui mama watas deui ti undangan deui kieu teh.
harapna gareupeun urang. Pak Lurah bade pamit heula nya. Hoyong ka WC. Baju juga tuh bisa kababayan lah. Nya, aduh kala. Aya wae si Ucup mah. Asik euy. Hasil oge aing ngebohongan ka Pak Lurah. Ka Cemimin aya mah. Punten. Mangga. Cek, bener sih ya lotek nu kamari teh ningeuna ah. Maknya itu nih Oda, alhamdulillah atuh pami raos mah atuh nuhun pisan. Heuh, ih ayeuna aya keneh teh ya udah hayang atuh ih sing Oda. Eueuh teh nembe uih di pasar teu acan beres-beres teu acan nanaon, jatuh cigana teh moal ka aya. Mahasih, padahal ieu teh udah teh keur galau tingkat dewa hayang lotek nu lada ih. Eta neng Oda meuni duit ka tingkat dewa, tingkat desa sagala sakantara tingkat nasional neng Oda teh. Emang neng Oda teh galau kunaon kitu? Heuh pan eta ce apal teu eta budakna Pak Lurah teh geuning si Adayat pan udah teh dedet ih kasih eta teh kuat tapi pikiran ieu teh. Dayat anu putra Pak Lurah sanes, nah beuti asa galau. Mohon eta si Dayat teh anak Pak Lurah anu kasep teh geuning ceu pan harita teh udah teh jarailan iku si Angel udah teh didangdanan ieu mirip da kocan ai sugannya udah teh PDW panggilnya si Adayat teh sugan teh bener ieu geulis pas ningali dina kaca Gusti pantesan eta si Kang Otangnya jeung si Kang Dayat kuat ngasih sing balencir nempo udah Meni belegu gitunya si Angel teh. pan si Angel masih rika odah pedah odah mah geulis eta teh apa teh euceul pan odah mah atuh kemang desa meureun Nya eta teh nya Oda teras kumaha deui atuh Oda. heuh pance atuh odah teh hayang mengenal si Adayat teh lebih dalam deui heuh da odah teh atuh hayang buru-buru kawin geuning si Adayat teh sok kumaha ke mun kaburu ku batur. Oh muhun teras kumaha deui neng Oda kumaha deui. Nah hayo we terus ningana nek iraha atuh eta nyen lotekna ih. Nya mungkin neng Oda pantesan ngumbingkeun neng Oda curhat teh bibit teh jadi kahilapeun. Nya ya odah teh lucu kieu nya geuningannya padahal nyeri hate ieu teh odah teh. Ya cek no Oda cing sabar we nya sugan we atuh kin kapayuna mah dibukakeun eta hatena si Ada. Heuh amin ya Allah mugi-mugi Ya, pokokna mah. enggal si Adayat teh Ya, sing cinta. supaya cenah kieu ka neng Oda. Amin ya Allah si Ece teh mending bager geuning ka odah. Nya atuh neng Oda da cuma kasar ge bager atuh. Aham juga. Meuni kompak geuning. Erek naon ka dieu ih? Nya naik beli lotek atuh. Kos nu boga duit weh. Boga atuh pandang Ucup teh kamari teh ngajual bumi, mesel mobil. Siga nu lieur jelema teh nya ih. Man teu boga imah ayeuna, erek sarena mobilnya. Terus lu pusing Bang Ucup teh sama kitu. Ngajual bumi, mesel mobil, kumaha jadina ieu teh nya? Keun bae mobil mang, kieu canak Odah sang Cemimin naik mobil Mang Ucup. Tersa teu. Meni amit-amit teuing. Ih. Ah kumaha Mang Ucup we ah. Eueuh lotek nage balik we udah. Ulah ka pulang atuh cewek. Mungkin deui atuh. Cemimin hayo nya. Pada mah ameng heula Bisa neng Oda. stres di dieu mah liating. Assalamualaikum. Oke, hei. Kali geus ka dieu nya. Mangga Aduh panas di ditu mah geuning. Lucu mangga. Da paling dinya mah rada panasnya puntennya. Kada-kada rada ieuh. Meh teu kapoe teuing. Aduh kesempatan ya mau usah saha aja kan teh. Cek. Mesen cek. Ayam mie teh. Teu aya Kang Ucup. Abi mah teu isalan mie, paling di warung Kang Bubun eta mah. Ayam mie nya. Kopi atau kopi. Teu aya Kang Ucup. Eta mah di warung Kang Bubun, di abi mah icalana lotek sana karedok kungkul. Teu ngical kopi mie nu kare itu henteu. Naon atunya? Ece atuh ece. Naon euceul? Bade kumaha euceul kitu? Ah, Ece. Saurna teh ece teh nyaliranya. nyaliranya mun deui ge nuju nyalira kumaha kitu? Sanes. Kumaha? Eta geuning. Kumaha ieu teh? Aku ece teh terang eta geuning. Naon ari Kang Ucup?
sok tara jelas Kang Ucup mah nyarios teh. Mulai. Eta geuning ece kamari teh abi teh ameng kata Mang Bubun. Pesen kopi. Soal Mang Bubun teh Ucup teh nyalira cenah kitu. Kitunya saur Kang Bubun mohon daras kan dios lah teh yang dipromosikeun kitunya. Cukup terang we kitu. Henteu bilih kitu. Cemimin ditembak ku palurah. Tong hoyong. Wah, palurah bohong. Modus tadi di dieu nih. Piraku ieu teh Kang Ucup sakitu palurah bageurna geuning nawiskeun sagala ka abi. Kapun alo oge meuni bager geuning eta. Hoyongna ceuk. Abi sanu terang mah san palurah di dinten sang anjeunna. Piraku ieu teh Kang Ucup biasa teh percanten. Asli. Gaji abi kita ditaekeun. Piraku tapi teu nunggak mah nya. Kadang-kadang geuna hoyong jajan teh namuat ka abi. Nyawios lah Kang Ucup bade kumaha oge nu penting mah ngagalah lotek abi pajeng laris manis Tanjung Kimpul. Tunya tapi cemimin nitipnya upami palurah ka dieu sareng abdi tong dicarioskeun upami abdi dongkap ka dieu nyaliranya kitunya ayeuna mah abi bade dina heula mangga atuh cemiminnya bade mau mulang heula abdi nya Nya. mangga atuh Naha